Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamirsa subscriber YouTube Mang Cecep Gora Bacep anu satiasa tuhu manco di mana wae ayana. Dina dangat ayana urang neraskeun hanca carpon tina majalah Mangle tahun 1863 nomor 73. Carpon anu baris kapidangkeun dina dangat ayana judulna Tumpeng. Yasana Bapak Wahyu Wibisana. Sumangga supados teu nyang kolong teuing kana waktos. Wilujeng ngadangukeun. Biasa kobok jeung duit 10 perak. Eta nu dipenta ku Pak RT ti unggal suhunan nu aya dina cangkinganana. Pageto unggal desa kudu ngaleutkeun jampana ka kacamatan. Pageto rek mestakeun ulang tahun kamardekaan, kudu meriah, kudu leuwih hebat di tahun-tahun tukang. Upama tahun tukang desa Ciranjeng geus ngiangkeun 20 jampana. Ayeuna kudu 40 jampana, kudu tikal 2 kali. Jeung tangtu bae lain ngiangkeun jampana kosong tapi kudu dieusi tumpeng. Pikeun nyieun tumpeng ditugaskeun ku kecamatan dina kumpulan palarurah desa menta ka para RK. RK nepikeun ieu pamenta ka para RT jeung RT teu ngengkekeun deui menta ka unggal suhunan. Ceuk palurah ka bapak-bapak RK, demi kehormatan desa urang piraku para saderek teu sanggup ngaleutkeun 40 jampana dieusi tumpeng ka kacamatan. Ceuk Pak RK ka bapak-bapak RT, demi kehormatan RK urang piraku para saderek teu bisa nyaosan pamenta desa ku ngiangkeun 8 jampana diisi tumpeng. Ceuk Pak RT ka unggal suhunan, teu piralah biasa kobok jeung duit 10 perak. Soal kumawula memang aya elmuna teu pira, kudu nembongkeun bisa ngawula, kudu ngajalankeun nya-nya sakur parentah nu dikawulaan. Tangtu ieu teh lain pikeun zaman jajahan baheula bae, dalah ayeuna oge nya kitu teh bae. Najan beda zaman beda suasana, baheula nu kudu diturut parentahna teh para menak, ayeuna para bapak nu jadi pejabat. Para menak jeung para bapak sarua bae ngan beda ngaran wungkul. Beda ngaran beda lalandian, dumeh zamana geus beda deui. Samemeh Pak RT pupuntenan ka imahna, patamim jeung pamajikanana geus pakumaha-kumaha bae. Beas manehna teu boga duit nu aya dina kopeah patamim ngan aya 5 perak jeung geus meh buntung deui. Kumaha atuh bapana? Apan geus teu boga beas sakeprul-keprul acan, boro-boro keur perelek, keur dahar ge eueuh. Geus 2 poe maranehna teh dahar sangu, anak-anakna geus baroseneun di paraban oyek, katembong beungeutna karanyos, awakna bangun tenangan, tanda kurang vitamin, malah nu pangais bungsu mah nepi ka gering. Harita keur ngalempreh dina bale disimbutan ku samping butut, sungutna calangap kawas liang kasir. Urang nginjem heula ka Haji Gopur, ceuk patamim ka pamajikanana. Ti dituna mah manehna boga akal tapi disenghor ku pamajikanana, pokna nginjem we kumaha nawarna keh sakitu geus titik-titik. Omongan pamajikanana gancang ditempas ku patamim. Nya tapi ieu mah penting mangkaning parentah ti desa. Di patamim aya keneh rasa rumasa yen manehna rakyat nu kudu nurut kana sagala aturan desa. Manehna nyahun yen rakyat teh pihak nu diparentah, pihak nu kudu nyangga sakur paparentahan. Kulantaran kitu senghoran pamajikanana teu diwaro. Kenceling manehna indit ka Haji Gopur, maksudna rek minjem beas sakobok jeung duit 20 perak. Dina Bang Barung manehna ngomong ka pamajikanana, mun Pak RT datang dagoan we kitu da moal lila. Pamajikanana teu nembalan. Bari bangun susah manehna ngadeuketan anakna nu gering teh geek diuk dina bale bari panonna melong kanu keur ngalempreh. Nu ngalempreh ngulisik teu lila pok ngomong ka indungna,
Abah ka Haji Gopur mak nginjem beas mak keur dahar ujang mak. Ngedenge omongan anakna bieu indungna teu kuateun nahan Cipanon ngembang dina juru panonna. Bari ngusapan anakna manehna maksakeun ngomong. Geura cager atuh engke mamayu nya. Tapi dina jero hatena mah manehna ngadebat omonganana sorangan. Ti mana pakeunna pikeun ngamamayukeun anak aing paling ge ku oyek deui. Ah Pak RT, nah atuh nyieun tumpeng teh lain ku oyek bae. Sakieu beas mahal teh. Datangna Pak RT ka imahna harita lir saupama datangna tukang kiridit nu rek nagih dina waktu keur teu boga duit sapeser-peser acan. Tapi tolombong nu meh pinuh dieusi beas nu dipanggul ku Pak RT mere nyaho ka manehna yen beas teh loba keneh di alam dunya, yen alam dunya teh teu dieusian oyek wungkul. Pak Tamim geus datang mawa beas sakobok jeung duit salawe meunang nginjem ti Haji Gopur. Ngan lain keur dahareun tapi keur bikeuneun ka Pak RT nu manggul parentah desa. Beas nu sakobok teh dieurihkeun kana tolombong. Pamajikan Pak Tamim neuteup murulukna beas ku panon nu ngembang Cipanon. Manehna ingeteun ka anakna nu hayangeun dahar sangu, ingeteun kana beuteungna nu geus boseneun dahar oyek. Ka depo Pak Tamim, pageto teh urang kudu ka kacamatan, ceuk Pak RT, sorana meh satengah marentah. Ka kacamatan, Pak Tamim nanya soteh jigana tambah eueuh pijawabeun bae, da ari hatena mah geus nyebut mangga. Sakali deui manehna inget yen rakyat mah kudu ngestokeun pisan kana parentah ti desa teh. Nya ka kacamatan ngagotong jampana walon Pak RT. Apan urang rek mestakeun hari kemerdekaan urang. Rame meureunya omong Pak Tamim bari ngasongkeun duit lawean. Tangtu bae ramena mah walon Pak RT bari kusuwal kusiwel neangan pamulangan. Song dibikeun ka Pak Tamim pamulanganana 15 perak. Seperti tahun-tahun tukang bae ngantang tu leuwih rame lantaran urang teh geus SSB. Naon SSB teh Pak RT? Pamajikan Pak Tamim milu nanya. Bahasa Inggris da, naon da make seleb korting kitu. Artina mah urang geus bisa nyukupan keperluan sorangan. Beas teu kudu ngadatangkeun deui ti luar negeri. Dadi urang ge pikeun keperluan urang mah geus cukup. Cukup kumaha Pak RT, kuring mah geus 2 poe teu kararaban sangu, omong pamajikan Pak Tamim ku sora nu ngadakwa. Pak RT asa dibakam sungutna ngadenge omongan pamajikan Pak Tamim kitu teh, teu bisa ngajawab, bari ngaheheh manehna pamitan. Nu ditinggalkeun Pak Tamim jeung pamajikanana sawatara jongjongan ting haruleng. Eueuh nu ngomong, tayohna ingeteun kana beas nu dieurihkeun kana tolombong Pak RT. Meunang nginjem ti Haji Gopur teh karasa gede hargana biasa kobok harita mah. Keur kitu Pak Tamim ujug-ujug buring has, panonna hirup jeung cahayaan kawas nu meunang kabunga. Bibirna nu geus lila teu biseun imut, harita manjangan kagigir, katari ku kenyod pipina, manehna imut, manehna bunga, manehna imut bunga serta gancang nyarita ka pamajikanana. Moga-moga si Ujang pageto geus cager, urang sina mamayu. Kami rek milu ngarecah tumpeng di kacamatan, rek mawa keur si Ujang. Moga-moga manehna gancang cager. Tapi omongan Pak Tamim bieu teu meunang sambutan ti pamajikanana. Pamajikanana kalah kangalewas ka tengah imah. Leumpang jumari gijeug, kawas leumpang nini-nini. Sabenerna manehna can jadi nini-nini. Umurna meureun karek nincak 35 tahun mah. Tapi kawaluratan hirupna geus maksa awakna jadi jiga nini-nini. Lir nya kawaluratan hirup teh manjangkeun poe, manjangkeun taun. Nepi ka umur 35 tahun teh lir nu dilakonan jero 70 tahun. Pohara keselna hirup di alam dunya dina kaayaan nu sarupa kitu. Tapi papadaning kitu ari kana paeh mah manehna ngamusuhan keneh lantaran ceuk pikiranana teu ayeuna sugan isuk karaharjaan teh datangna. Lantaran manehna mindang ngadenge yen tujuan negara teh adil jeung makmur, upama manehna nu jadi makmum sarta nu jadi imamna pamarentah nu madakeun patihahna
ku ngomongan engke negara urang adil jeung makmur, nya meureun manehna numpang bedasna nyebutkeun amin teh, nya manehna nu pangarojongna kana maksud pamarentah teh, nya manehna warga-warga nu hade teh kaciptaeun ku manehna pabeasanana moal ngagelentrung deui, nyiuk beasna teu kudu bari diteng-teng-teng-teng, seungitna saat sangu nu geus timus kaangseut di dapur barudak bala kecrakan dalahar. Jaga soteh mun nagara geus adil jeung makmur, mun geus murah sandang murah pangan, lain harita apan harita mah nu matak anakna gering oge boa-boa weureu oyek. Pamajikan Patamim ngahruk deket anakna nu ngalempreh dina bale, hatena hayang ngajerit notoskeun langit. Tina geus meh teu kuat yang hareupan kawaluratan hirupna, Patamim sakali deui nyarita ka pamajikanana. Pageto kami rek ngarecah tumpeng di kacamatan, rek mawa keur si Ujang. Tuluy nompokeun sungutna kana ceuli nu gering, pokna. Pageto Ujang mayor nya sing gancang cager atuh. Kocapkeun pamiarsa dina waktuna aleutan jampana ti desa Ciranjeng. Lobana 40, kabeh dieusi tumpeng minangka palatukna barisan buncis, ngeureuleung sora angklungna, dorog-dog sora dog-dogna. Sapaparat jalan ditabeuh taya eureuna, nu naranggung jampana sakapeung-kapeung surak. Ureh horse surak terpimpin aleutan muru kacamatan, sora buncis kadenge hawar-hawar ka imah Patamim. Saha nu disunatan ma, omong budak nu gering. Lain nu disundatan pesta Ujang, balon indungna. Abah milu pesta ma, milu ka kacamatan nanggung jampana dieusi tumpeng. Tumpeng ma, tumpeng saha? Indungna ngahulang sawatara jongjongan bari neuteup beungeut anakna, sanggeus kitu pok ngomong. Tumpeng urang engke Ujang murak tumpengnya. Nu gering ka tembong bangun bunga, manehna ngabelenyeh imut serta bibirna kumetap, tayohna asa geus am dahar tumpeng. Patamim waktu indit ti imahna oge geus gilig dina hatena, yen engke di mana ngarecah tumpeng manehna rek mawa ka imah. Duit nu 15 perak rek dibelikeun kana kadaharan keur boro-boroweun anakna. Selengsengna tumpeng nu aya dina jampana nu ditanggung ku manehna ngayakinkeun pisan yen sangu teh leuwih ngeunah manan oyek. Manehna inget yen geus 4 poe teu dahar sangu, kitu deui anak pamajikanana. Kulantaran kitu teu heran atuh mun awakna ge teu cangker saperti biasa, tuurna geus mimiti nyorocod sarta leungeunna ngadegdeg, panonna ririakan teu pati awas. Tapi lamun aya komando kudu surak mah manehna maksakeun maneh surak, kituna teh bari ngacungkeun leungeun kalawan sumenget pisan. Urang geus merdeka, ceuk nu mingpin barisan. Ditembalan sur manuk ku barisan ka asup Patamim. Merdeka, merdeka cenah. Nagara urang subur makmur, ceuk nu mingpin. Saur manuk, subur makmur, subur makmur, subur makmur. Sanggeus kitu ngong barisan tembang lagu. 178 tahun 45, sora buncis dihareup beuki rame. Ret Patamim kana tumpeng, manehna ingeteun ka anak pamajikanana di imah, ingeteun ka anakna nu gering, ingeteun waktu pamajikanana nyaram nginjem beas ka Haji Gopur lantaran bisi teu katawur, bari terus neteup tumpeng, manehna nyarita dina jero hatena. Teu mustahil batur ge aya nu cara aing. Ieu tumpeng-tumpeng nu 40 beasna meunang mentaan ti unggal suhunan. Nu depentaan mun kabeneran teu bogohan beas cara aing, meureun unjam injem heula. Nyana kitu, meureun ieu aleutan tumpeng teh lir aleutan hutang nu teu boga. Cilaka mun mindeng pesta kieu pantar aing mah. Di luhur langit mayung biru, mega-mega di sisi langit lir cucuk-cucuk lauk nu geus eueuh dagingan, panas beuki karasa. Kesang dina beungeut jeung tonggong Patamim geus mimiti nyuruluk, ambekanana geus hohohan sadakuda. Geus capek Patamim, ceuk Mang Uje nu nanggung gigireunana. Capek, omong Patamim pondok. Sasarap heula tadi. Nu mata henteu. Apan urang nanggung tumpeng? Nya, tapi tumpeng saha? Apan beasna ti urang?
sanajan menang ngadadak unjam injem oge, omong Pak Uje bari ngajak seuri ka Patamim. Ah, Pak Uje mah piraku, tembal Patamim, sorana camplang. Nya kuring mah nginjem heula ka Haji Gopur, omong Pak Uje ku sora anu tandes naker. Ti Haji Gopur, atuh sarua bae jeung kuring ge da titik-titik. Pahnang-henang sawatara jongjongan, sora buncis beuki beger. Sanggeus kitu Pak Uje nyarita setengah ngomong sorangan. Uningaon kitu Pak Camat, yen ieu barisan tumpeng teh beasna loba nu meunang nginjem. Moal uningaeun, tembal Patamim bari nyusutan kesang tina beungeutna. Upama anjeunna uningaeun, piraku ikhlaseun miwarang ngaleutkeun 40 tumpeng ti desa urang. Sadatangna ka kacamatan aleutan ti unggal desa bararis di alun-alun. Acara anu pangpentingna harita ngadengekeun pidato-pidato. Sorana mindeng kaganggu ku guak-guikna pengeras suara mata katorekan ceuli. Tapi ku kitu teh matak nambahan jiga yen harita ke rapat raksasa. Dulur-dulur, cek nu pidato. Upama aya nagara anu teu percayaeun yen urang geus bisa nyukupan pangabutuh urang sorangan, urang hayang ngajawab ku kanyataan sing kadeuleun tah ku maranehna. Yen di alun-alun ieu ngabadag tumpang-tumpang nu lobana teu kurang ti 480. Geura surak rame pisan sadan ukur moro bagong nu pidato beuki sumanget. Ku tumpang nu 480 urang hayang nembongkeun yen nagara urang teh subur makmur loh jinawi, yen urang teh teu kakurangan pangan, sanajan ayeuna urang teu ngimpor beas ti luar negeri oge. Hasil sawah urang cukup moal nguyang ka mancanagara, moal jajalu ka batur, moal musafir ka urang asing. Nepi kata bos satu rapat teh anggesanana keur meujeuhna panas poe ereng-erengan. Saperti nu geus direncanakeun, tumpeng-tumpeng teh direcah ku sararea. Patamim geus milu ngarecah. Beuteungna geus lapareun pisan, tapi arek rek ampisan. Ras manehna ingeteun ka anakna nu gering, teu tulus di dahar, kalah katuluy bae dibungkus, heug digembol ku sarungna. Bungahan teman si Ujang mun ditembongan tumpeng, cek hatena geus diajam lamun geus deukeut ka imahna manehna rek ngageruan anakna nu gering teh. Ujang, ieu abah mawa oleh-oleh, mawa tumpeng. Pamajikanana tangtu muru-muru, kitu deui anak-anakna malah tangtu nu keur gering ge ngadadak cager mapagkeun manehna bari nampanan tumpeng. Abah mawa tumpeng, abah mawa tumpeng. Anak-anakna tangtu ngaromong kitu bari bangun bunga. Sok tumpeng teh digolerkeun dina bale-bale, pamajikanana gancang misahkeun keur nu gering, sesana keur anak-anakna nu sejen, tuluy balake cerakan. Kitu lamunan Patamim di setengahing jalan waktu balik di kacamatan teh. Sanajan awakna laleuleus lungse meh teu kuateun ngalengkah, tapi manehna maksakeun maneh leumpang gagancangan tina hayang geura nepi ka imahna. Hayang geura nyaksian kagumbiraan kulawargana mapagkeun manehna nu mawa tumpeng. Panon poe geus mengok ngulon, heulang gelak-gelik di langit sadanu jejeritan. Buka upi hali barasa sabubuhan katembongna lil areutan bandera bodas nu muru gunung. Lengkah Patamim beuki lungse, tapi upama dina pikiranana geus ngalangkang rupa anak pamajikanana, lengkahna teh ngadadak jadi gancang deui. Kawas aya tanaga cadangan nu dikaluarkeun. Kira tabu 2:30 kakara Patamim datang ka imahna saperti nu geus dirarancang. Ti kajauhan manehna geus gegerohan ka anakna. Ujang, ieu abah datang mawa tumpeng. Tapi pohara manehna kageteunana. Dumeh dina pager bet aya bandera bodas sarta di imahna pinuh ku tetangga-tetanggana. Ujang, Patamim gegerowan deui kawas numbung percaya kana dedeleuan harita. Tetangga-tetanggana maruru Patamim bari meper supaya ulah baluas teuing. Kadenge pamajikanana ngagohak tuluy jejeritan. Si Ujang bapana, si Ujang. Sabar Nyai, sabar. Hiji awewe kolot ngupahan pamajikan Patamim. Patamim ngahruk deket bale-bale, anakna nu gering teh ngalempreh keneh kawas tadi waktu rek ditinggalkeun indit.
tapi hari tamah ngalemprehna leuwih. Geus teu bisa usik malik, iwal sungut nu calangap kawas nu hayangan dihuapan, hayangan dahar. Sok bungkusan tumpeng teh digolerkeun dina bale-bale, sanggeus kitu manehna ngarangkul anakna, bari ngaharewos pokna. Ujang, ieu abah mawa tumpeng. Sajeroning hatena samagahak kitu kacipta Bang Barung Haji Gopur nu tangtu kudu katincak deui lantaran manehna butuh beas keur nahlilkeun anakna. Tamat cenah pamirsa. Bandung 28 Oktober 1863. Sakitu anu tiasa kapihatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.